Mangpuluh-puluh warga Nuka Bengkeut dina Gerakan Janur Hijau 190919 ngalakonan unjuk rasa di hareupeun gedung DPRD Jawa Barat poe Kemis isuk-isuk. Eta nu unjuk rasa teh ngadongsok pamarentah ngareunkeun kagiatan galian taneuh di leuweuk Gunung Geulis lantaran dierong ngaruksak lingkungan. Mangpuluh-puluh warga Nuka Bengkeut dina Gerakan Janur Hijau 190919 ngadegdeg ka gedung DPRD Jawa Barat poe Kemis isuk-isuk. Dina eta unjuk rasa teh, masa ngadongsok pamarentah turta DPRD Jawa Barat ngagunakeun wewenangna pikeun sagancangna ngeureunkeun kagiatan anu ngaruksak alam katut lingkungan di leuweuk Gunung Geulis. Ceuk anu arunjuk rasa mah prak-prakan galian atawa eksplorasi taneuh di Desa Jatimukti turta Tanah Ruang Terbuka Hijau PTKH Teks Kecamatan Jatinangor Kabupaten Sumedang henteu nyangking izin turta bisa ngabalukarkeun walungan Citarum beuki ruksak. Terletak geografis di wilayah Jatinangor Kabupaten Sumedang melampaui di 4 kabupaten di luar kecamatan itu di bagian di lingkungan Bandung orang-orang Bandung tambah itu kebatan untuk mereka. Lian tik itu etanu arunjuk rasa ge ngadongsok pamarentah turta DPRD Jawa Barat mayang nalingakeun turta ngajaga kahirupan alam jeung lingkungan di wewengkon Gunung Geulis salawasna sarta sagancangna ngarehabilitasi lahan ngaliwatan kagiatan sipil teknis atau vegetatif. Eta hal teh dipaju pikeun nyinglar degradasi lahan balukar erosi jeung sedimentasi. Budi Hartati, Bandung TV.